Innahu man ya'shi ba'di fasayara ikhtilafan katsira. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Al-Basna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, innahu sa'nyana man sahawai jalma yaksi anu hirup ba'di saatos kami fasayaro maka bakal ningali eta jalma ikhtilafan karena perbedaan kasiron anu seukeut. Fa'alaikum bisunnati, fa'alaikum maka wajib pikeun aranjeun bisunnati nyaeta berpegang teguh karena sunnah kami, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin sareng sunnah para sahabat. Hadirin sadaya, dina hadis ieu Rasulullah ngawanti-wanti sareng peringatan tentunya kaulan sadayana waktos harita sabeacan mantena dipundhut ku Gusti Allah kantos kasauran sanyanyana, berarti aisyanyana teh teu mungkin sulayakna gitu banyak. Pasti terjadi sahawe jalma menghirup saatos kami, berarti saatos dikantun wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingawitan zaman sahabat, tabi'in, kelas dugi ka akhir zaman nepi ka kaalaman kurang ayeuna gitu Pak. Saur Rasul bakal ningali antara tingalaman ayatna perbedaan di umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalayan perbedaan anu seukeut. Kalawas penginten kurang sadaya kayaknya Pak. Nah makanya satos kurang alhamdulillah memeluk agama Islam diutuskeun ku maos dua kalimat syahadat, berarti kurang tos lebet kana agama Islam. Maka henteu cekap dugi kadinya gitu Pak. Secekap dugi ka urang mengakui Islam sebagai agama. Komo arina saukur asal aya KTP mah gitu ya. Sabab kena urang bakal menghadapi pemahaman dalam Islam anu berbeda-beda. Si itu mah geningan dina sholat subuh kunut gitu kan. Ayo urang kunut kan eta perbedaan ya Pak. Terus si itu mah make usolli, urang mah make usolli. Itu mah henteu urang mah make. Kan eta bedanya. Sareng seueur deui perbedaan-perbedaan. Itu tos keunikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebah dinya nama pantes banyak aya perbedaan teh. Sabab ari di zaman Rasul mah teu aya perbedaan teh. Setiap aya masalah solusina aya di Rasulullah. Meureun. Setiap aya permasalahan ya langsung harus ka saha? Ka Rasulullah. Makana teu aya perbedaan gitu Pak. Nah hari saat Rasulullah wafat, di mana aya permasalahan, bingung
bingung gitu. Apana naos kan? Akhirnya seueur jalmi umat Islam mengartikan Al-Quran dengan sesuai ro'yuna gitu Pak, antara pikiranana, pengetahuanana. Terus ngartian hadis ge nya kitu deui, kumaha terjemah teu apal maksudna gitu nya, teu apal anu dimaksud dina ayat eta ataupun anu dimaksud dina hadis eta anu salarasna. Makana para sadaya, nah saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana ayatna perbedaan terjadi itunya di kalangan urang umat Islam, maka fa'alaikum bisunnati saur Rasul, berpegang teguhlah karena sunnah-sunnah kami, sunnah-sunnah Rasul. Nyata ari sunnah teh setiap perkara anu disandarkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta mah bade berupa ucapan, padamelan, termasuk kebiasaan Rasulullah. Nah eta namina sunnah. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin, sareng sunnah para sahabat ar-rasyidin anu terbimbing hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi urang ulah pasti dinya gitu Pak. Bila mana aya perbedaan paham, perbedaan ubudiyah atanapi termasuk akidah gitu nya, urang ulah lepas tina sunnah Rasul sareng sunnah para sahabat. Hadirin sadaya, tah makana Bapak sadaya tingawitan saatos Rasulullah wafat itu seueur gejolak Pak di kalangan umat Islam waktu harita. Malah nebikeun ka aya jalma nu ngaku nabi saatos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antarana Musailamah al-Kadzdzab, sahabat Musailamah al-Kadzdzab itu seorang yang mengakui nabi sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kan dihadapi ku khulafaur rasyidin kahiji nyaeta ku sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Terjadi deui waktu sarita teh seueur di kalangan umat Islam anu tidak mau bayar zakat Pak. Tadina di zaman Rasul kesah bayar zakat, saat Rasul wafat teu kesah bayar zakat. Itu jadi permasalahan. Hadirin sadaya, makana sahabat mukahidi nyata Abu Bakar As-Siddiq selama memerintah itu menghadapi tantangan eta memerangi nabi palsu, intinya teras merangan jalmi-jalmi anu teu kersa mayar zakat juga dengan kersa. Nu dimaksudnya supaya taubat gitu Pak. Janten Islam itu tidak hanya di masa Rasulullah, banyak. Islam itu tidak hanya di masa Rasulullah, tapi sampai akhir zaman Pak Islam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami teu ngutus anjeun Muhammad sallallahu kecuali supaya jadi rahmat pikeun sakabeh alam di dunia nepi ka akhirat gitu kan. Jadi sanes ukur di masa kehidupan Rasulullah unggul. Nah, di samping eta tantangan dihadapi ku sahabat Abu Bakar teh hiji tadi nabi palsu ya. Kaduana aya seueur di antara nu teu kersa bayar zakat tadi nama sok.
katiluna seueur jalmi-jalmi nu keluar tina agama Islam, Pak. Masya Allah ya. Kenapa para keluar tina agama Islam? Sabab taeta seueur jalmi anu nempel karena agama Islam. Jadi can seueur binaan di Rasulullah gitu Pak. Can seueur narima ilmu di Rasulullah. Akhirnya Rasulullah wafat kembali di agama Islam. Naudzubillah min dzalik. Nah, hadirin sadayana, di masa khalifah akhir yaitu Ali bin Abi Thalib, eta terjadi gejolak riwayatnya. Bintik-bintikna bibit-bibitna di masa sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Anu memerintah selama 12 tahun sebenarnya. Utsman bin Affan dugika fokus lagi kan sababiah dibunuh Pak. Pengabunuh sahabat Utsman bin Affan teh nyaeta namina Al-Ghafiqi saudara. Al-Ghafiqi sami umat Islam kene berjuang di awal itu bebarengan sareng para sahabat sanes di masa Rasulullah. Nanging ia menjadi sababiah nama rebutan kekuasaan Pak. Nah, hari kekuasaan berarti hubungannya sareng naon? Politik, ya Pak. Nah, gara-gara politik gitu ya, akhirnya diadu Islam yang Islam. Akhirnya kan gitu ya. Urusan kekuasaan pemerintahan umat Islam dulur jeung dulur kan diaradu gitu. Jadi tungtungna umat Islam jeung umat Islam silih awalkeunnya gara-gara politik. Sanes berarti orang teu berpolitik Pak, silahkan wae gitu ya. Da urang negara demokrasi. Cuma jaga ukhuwah Islamiyah. Boleh berbeda pilihan gitu ya. Tapi ulah sampaikan orang pasea atau nabi jadi permusuhan. Terus hari dina urusan demokrasi kan orang teh milih pamimpin coba milih pamimpin tangtos oge aya calon gitu. Tah nu kenging alhamdulillah anu kawon ge alhamdulillah itu prinsipnya. Dan anawan ogenan moal terjadi upami teu aya izin Allah. Nah ini saya kuratan takdirna berupa berarti berenang si A jadi berarti harus jam si A kita meski gurakeun ku Allah teh geus mangsana itu banyak. Sedangkan lamun si B misal terjadi ogenan halus ke dirina saurus di Allah ngan memang saat waktuna pikeun ngajabat gitu Pak. Jadi ulah putus asa ke menyawa beda gitu ya. Ulah putus asa. Coba lagi. Coba lagi. Hadirin sadaya misi goreng jawab. Nah, para pasadaya anu ngabunuh Utsman bin Affan saya tadi Al-Ghafiqi artinya. Dia itu orang yang haus kekuasaan. Sebenarnya lain anjeunna nu hayang jadi pamimpin ngaganti Utsman bin Affan sanes. Tapi manehna hayang menjuangkeun tokoh anu dijagokeun gitu bae di masa harita teh aya nu dicalonkeun teh tiluan gitu. Di antaranya nyata Ali bin Abi Thalib gitu. Hadirin sadaya satos wafat Nabi Utsman bin Affan digentos ku Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiyallahu anhu. Bapak singkong Pak upami disebat dengan sahabat radhiyallahu anhu gitu ya. Urang ngagungan insyaallah mendapat pahala. Nah, sahabat Ali
Ali bin Abi Thalib memerintah selama 6 tahun, banyak 6 tahun. Jadi Abu Bakar 2 tahun, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu 10 tahun, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu 12 tahun, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah 6 tahun. Jadi jumlah 30 tahun. Sahabat Ali wafat terbunuh di Waifah, intinya terbunuh jadi sami gara-gara perebutan kekuasaan. Jadi sanes masalah agama banyak, sanes masalah agama, tapi masalah politik. Jadi di dalam Islam itu kotor, Islam tetap bersih gitu. Jangan gara-gara politik, kekuasaan, perebutan kekuasaan, akhirnya terjadi pertumpahan darah. Sampai ke sahabat Ali bin Abi Thalib terbunuh ku saurang sahabat kene Pak nu ngaranna teh Abdurrahman bin Mulzam namanya teh. Siapa? Abdurrahman bin Mulzam. Itu tokoh Khawarij, tokoh Khawarij anu menuduh Ali bin Abi Thalib itu tidak berhukum Al-Quran gitu. Tidak berhukum berdasarkan Al-Quran. Maksudnya berhukum tidak urusan bernegara, intinya dengan berpedoman Al-Quran. Itu padahal kan Rasulullah ogenan nyontohanana seperti itu banyak. Jadi dina urusan pemerintahan Rasulullah ogenan seber mengambil kebijakan-kebijakan atas dasar musyawarah. Nah, sampai ke para sahabat sadayana. Sedangkan hari Khawarij itu menentang, Pak. Jadi kahayang nanti berhukum teh tos Quran bade aku gitu. Nah, dari sadaya kan eta berarti tos menyalahi sunnah Rasul, tos menyalahi sunnah Rasul. Padahal Muslim kan anjeunna teh berpedoman Quran, tapi teu taat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kan urang teh diparentah ku Gusti Allah, ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taatilah Allah, taatilah Rasul dan pemimpin di antara kamu. Jadi lamun orang taat ke Allah, kudu taat oge ka Rasul. Taat ke Allah jeung ka Rasul oge berarti kedah taat ka pamarentah di antara urang. Sabab eta pimpinan nu dipilih ku urang gitu kan. Pemimpin yang sah eta. Jadi urang ulah coba-coba menentang pemimpin yang sah. Itu disebutna bugot, Pak. Dosa besar orang lamun menentang kepada pemimpin yang sah. Hadirin sadayana. Nah, sedangkan sahabat Rasulullah sahajalma anu durhaka artina teu taat ka Rasul itu sama dengan tidak taat ke sana Allah gitu Pak. Janten kunaon pangna urang nyebat syahadat dua kalimat ya, 2 kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun urang sampeyan asyhadu an la ilaha illallah hukum teu nyebatkeun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, can jadi cenah Islam teh can jadi eta mah syahadat setan gitu. Lamun mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, tidak mau mengucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab setan ogena mengakui Allah sebagai Tuhan, Pak. Iblis gitu. Iblis mengakui Allah sebagai Tuhan, tapi tidak mengakui Nabi Muhammad sebagai utusan Allah.
Jadi dua anak tegani terbiasa dipisahkan. Saja taat ke Rasul berarti taat ke Allah. Sebaliknya jalma anu durhaka menentang kepada Rasul samisal menentang ka Gusti Allah. Jadi tertolak Pak gitu. Terus deui sahaja taat ka pemerintah maka samisal taat ka Rasul. Sahaja mau menentang pemerintah samisal menentang ka Rasul. Hadirin sadaya berarti mudah ditaati urang teh nya hiji Gusti Allah, kaduana Rasulullah, katiluna pamarentah. Eta kewajiban urang Pak gitu. Selama dalam mentaati pemerintah mah aya syarat gitu Pak. Syarat nanti lamun nu diparentahkeun selaras gitu Pak. Sareng Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Jadi tidak ada pertentangan, Pak. Tidak ada pertentangan antara Al-Quran dan Sunnah Rasul, baru kurang dijalankan. Oke, eta teh dina ulil amri minkum didieu teh hiji pemerintah, kedua ulama. Kenapa? Ulama didinya teh ulil amri teh aya pemerintah, aya ulama. Makanya ada istilah kesepakatan para ulama gitu Pak. Seperti sedina penentuan tanggal 1 Ramadan ininya, sekarang penentuan akhir Ramadan antara 1 Syawal itu kan hasil penelitian gitu Pak ya, itu asalnya itu asal nanggukeun mutuskeun itu hiji berdasarkan penelitian, peneropongan gitu kan, peneropongan bulan. Terus berdasarkan hasil hisab, perhitungan. Terus oke hasil ijma gitunya, kesepakatan musyawarah. Nah, akhirnya diputuskeun misalkan tanggal hiji teh tanggal 1 Ramadan itu jatuh pada hari besok misalkan tanggal seberapa ini Pak? Misalkan gitunya tanggal 3 bulan September sahur pemerintah atas hasil penelitian hisab ru'yat gitunya teras kesepakatan disebut sidang isbatnya ya, sidang para ulama dan tokoh pemerintah memutuskan gitu. Tanggal 1 Ramadan jatuh pada hari esok tanggal hari Sabtu tanggal 3 September seterusnya. Nah, itu orang kedah mengikuti wajib orang mentaati. Dan yang ini bisa dipercaya diwakili pemerintah dan ulama itu Pak. Dan kita supaya we nyaliwaknya. Soalnya Pak. Iya. Wah, ada urang mah cenah teu turut ka pemerintah. Urang mah arek engke poe minggu atau urang mah ayeuna. Nah, itu salah satu Pak. Sebenarnya namanya belum diungkit mah eta teh sebuah ketidaktaatan kepada pemerintah dan ulama. Itu sudah menentang sebenarnya gitu. Dan beda kunaon buat dibiarkan saja gitu ya. Hadirin sadaya kadang-kadang kan urang sami nama Allah gitu ya ke pemerintah. Nu hasil musyawarah jeung ulama. Hadirin bersyukuri dihormat. Eta banyak sejarah sahabat anu urang sok miluangkeun dina sholawat wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin sadaya, tasakumaha bidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu hadhil ummah ba'da nabiyyiha Abu Bakrin summa Umar summa Utsman summa Ali. Pangsaya-sayana
ieu umat Rasul Pak saya di antara golongan umat kami Rasul saatos nabi nu dimaksud saatos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Abu Bakrin, sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Itu orang terbaik nomor 1 sesudah Rasulullah. Summa Umar, teras sahabat Umar bin Khattab. Teras summa Utsman, teras Utsman bin Affan. Summa Ali, teras Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu. Wa yalihim, teras saatos opat eta fil aqliyati dina kautamaanana yaitu asitati eta 6 sahabat saatos opat teh sebipa nyobian Bapak apa artinya hiji tadi sahabat-sahabat Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq, 2 Utsman bin Affan, Umar bin Khattab, Khalifah katilu Utsman bin Affan, kaopat Ali bin Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib, kuihati hiji Abu Bakar As-Siddiq, 2 Umar bin Affan, Umar bin Khattab, 3 Utsman bin Utsman bin Affan, 4 Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib. Nah, terus apa lah yang banyak. Nah, salajengna saatos eta derajat saatos eta nyaeta genep sahabat al-baqun sesudahnya. Wahum Thalhah nu kahiji sahabat panjenengan Thalhah. Teras wa Zubair sahabat Zubair, teras Abdurrahman, teras Sa'id dan Sa'ad intinya. Wa Sa'adin sareng Sa'ad, wa Sa'idin sareng Sa'id, wa Amir sareng Amir. Eta genep sahabat 104. Thalha, Zubair, Abdurrahman, Sa'ad, Sa'id, Amir. Gitu Pak. Eta termasuk muka golong sahabat as-sabiqun awwalun. Eta para sahabat anu pangpayuna obat karena agama Islam. Nah, eta banyak para sahabat teh. Janten jalmi-jalmi anu hidup di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalayan iman. Coba upami teu iman mah sanajan hirup sareng di masa Rasul itu teu disebut sahabat Pak. Sahabat Abu Jahal ya. Itu sareng sahabat. Sahabat sanajan hirup di masa Rasul tapi teu iman. Abu Lahab, terus Abu Sufyan, terus Abu di antara Abu anu teriman waktu hari itu. Sanajan hirup babarengan di masa Rasulullah. Sareng imanana teh Pak saatos Rasulullah diangkat janten Rasul gitunya. Upami sateuacan diangkat janten Rasul maka can dibaretah dakwah Rasul oge gitunya. Makana disebut sahabat teh jalmi-jalmi nu hirup di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disarangan iman tur saatos diparentahna janten Rasul atapi diangkatna Nabi Muhammad sebagai Rasul. Wa amma man istama'a bil anbiya'i qablahu sallallahu alaihi wasallam, sedangkan ari jalmi anu pernah kumpul jeung para nabi sateuacan Kanjeng Nabi eta mah sanes sahabat disebutna teh Pak wa yuqalu lahum hawariyun. Nyaeta disebutna teh hawariyun. Enten sahabat eta
khusus di umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menghirup di masa Rasul bari iman katanya. Nah, hari jalmi-jalmi iman di masa para nabi para rasul serta kanjeng Nabi mah kanjeng Nabi Muhammad wasana itu disebutkan hawariyun sanes sahabat banyak. Jadi ada kekhususan. Nah, sakumaha dina Al-Qur'an diuningakeun geuning kisah Nabi Isa alaihi salam, kanjeng Nabi Isa nyarios para pengikutna disebut hawariyun gitu. Saha di antara anjeun anu siap menolong agama Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Nah, jadi para hawariyun zaman Rasul kanjeng Nabi Muhammad sahabat jadinya. Nah, hawariyun itu menjawab pertanyaan Nabi Isa alaihissalam, nahnu ansarullah, kamilah yang akan menolong agama Allah. Nah, itu disebut hawariyun eta Pak aya di Al-Qur'an yang diuningakeun. Hadirin sadaya, tah etanya sahabat sahabat apa? Nyata para tabi'in, banyak sahabat sahabat aya tabi'in, yaitu orang-orang yang beriman di masa para sahabat eta tabi'in. Nah, berarti desadaya jalmi kalau buat sahabat banyak. Desadaya jalmi kalau buat tabi'in oke gitu. Sebab aya iman aya anu di masa sahabat disebut sahabat saja beda iman. Di masa tabi'in oke disebut tabi'in saja beda iman. Terus di kalangan sahabat tidak semua jadi ulama banyak. Di kalangan sahabat ke sami sebetus urang aya anu cerdas aya anu teu apa kurang biasa-biasa gitu nya ulah bodoh. Aya anu pinter aya anu biasa-biasa saja gitu. Sami di kalangan sahabat gitu. Di kalangan tabi'in sami gitu nya aya ulamana aya awamna biasa. Termasuknya sami kurang sadaya oge nya aya anu pinter aya anu biasa-biasa wae. Nah, para pasadaya salibnya tadi dina masalah saatos tadi kanjeng Nabi ngadawu arajeun kudu berpegang teguh karena sunnah kami jeung sunnah para sahabat. Itulah yang disebut ahlus sunnah wal jamaah. Eta Pak. Jadi ahlus sunnah itu pengikut sunnah Rasul, terus al jamaah itu pengikut para sahabat. Itu Pak. Maka disebut ahlus sunnah wal jamaah. Urang insyaallah banyak sadayana ieu kalebet ahlus sunnah wal jamaah. Sabab urang mengikuti sunnah Rasul dan mengikut para sahabat dan jumhur ulama. Itu Pak. Naon ciri-cirina ahlus sunnah wal jamaah? Rasulullah dina waktu ditaros cirina ahlus sunnah wal jamaah teh nyaeta as-sawadul a'dham. Kenapa? Harusna golongan mayoritas. Golongan apa? Mayoritas. Harusna mayoritas golongan terbanyak gitu Pak. Pokona mah lamun golongan umat Islam anu panglobana tah eta cirina ahlus sunnah wal jamaah. Jadi ulah keluar tidinya gitu Pak. Ulah keluar tidinya. Ulah nutur-nutur golongan saleh gitu Pak di agama Islam ulah. Itu komo lamun dakwahna bari susulung-putan mah. Aya baca dakwah susulung-putan. Alasan teh cenah Rasul ge baheula susulung-putan heula cenah itu dakwah teh.
bumi-bumi door to door geus teu usum Pak gitu nya dakwah ka imam-imam dakwah ke rumah-rumah geus teu usum ayeuna urang jaman geus butuh Mekah geus mereka ya Pak terus dakwah masuk terang-terangan gitu jadi tanda tanya Pak Kade lamun aya jalmi dakwah door to door ke rumah-rumah itu tanda tanya aya naon gitu maksud dan tujuan teh gitu tah memang masalah madami ngalaman sih Pak ngalaman dia ada ini jenama biasa tauhid ulah gitu tapi pada akhirnya kan itu nanti arti nyebutkan menghormat bendera itu musyrik Pancasila itu tagut gitu Pak Garuda Pancasila tagut pemerintah tagut dan sebagainya nah ini kan hati-hati banyak jadi kurang kekini keluar tina golongan mayoritas sebab Ahlus Sunnah wal Jamaah itu seueur gitunya pengikutna antero dunia itu tah pokona hiji akidahna Ahlus Sunnah wal Jamaah kaduana bermadhab Imam Syafi'i nah itu mayoritas Pak gitunya geus kumpul akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah pengikut Rasul jeung para sahabat jumhur ulama kaduana bermadhab Imam Asy-Syafi'i sing lamun diurang Pak seueur NU seueur Muhammadiyah seueur versi apa naon seueur naon seueur NU jadi ulah kaluar tina naon tina NU sing betah tina NU itu pendirinya Mbah Hasyim Asy'ari rahimahullah anjeunna parat Pak nasabna dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi aya hubungan nasab Pak jadi sing percaya orangnya kaduana saur anjeunna Mbah Hasyim Asy'ari sahaja anu rek berjuang dina NU itu bakal diaku murid kami senabari terus ku kami didoakeun eta jalma jeung kulawargana mautna husnul khotimah amin ya rabbal alamin ai doa seorang waliullah mah insyaallah diijabah pokoknya eta lah ulah keluar tina golongan mayoritas akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu jumhur para ulama bersepakat itu adalah pengikut akidah Imam Nateh Al-Asy'ariyatu Al-Maturidiyah jadi Ahlussunnah wal Jamaah itu pengikut madhab dina akidahna Pak nyaeta mengikuti Imam Al-Asy'ari sareng Imam Al-Maturidi nyata kapungkur terus dilugikeun ya dina akidahna akidatul khamsin salah satuna nyata dina mengenal Allah aya dina sifat 20 intinya eta urang mengenal Gusti Allah urang kedah mengenal kana sifat 20 itu akidah Al-Asy'ari gitu Pak eta jadi akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu dina akidahna mengikuti Al-Asy'ari Al-Maturidi ya. Teras dina madhabna salah satu opat wabil khusus upami mengikuti golongan mayoritas urang ulah lepas dina madhab Imam Asy-Syafi'i banyak. Teras dina organisasi pembiasa itu nya teu aya maksa mah sok urang berpegang teguh berjuang bersama di dalam NU. Hadirin sadayana banyak sebab ternyata kunaon kana aya Ahlus Sunnah wal Jamaah artinya sebab saatos pupusna Kanjeng Nabi seueur paham-paham anu menyimpang
tina Al-Quran sareng sunnah Rasulullah. Kulantaran eta maka tak saurna gitunya menurut sejarah, penelitian sejarah. Jadi saat wafat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terus diteraskan kepada sahabat, terjadilah ayat tilu aliran nu dianggap sesat. Sahabat, tilu aliran nu dianggap sesat sekitar tahun 1500 ke belakang di ayeuna ada 1500 tahun ke belakang di ayeuna di tahun 11 sampai 2022 dikurangi 1500. Artinya menurut penelitian ayat tilu aliran sesat ukuran diwaspadai. Hiji aliran Wahabi, kedua aliran Syiah, katilu aliran kebatinan. Kenapa? Jadi aliran Wahabi, kedua aliran Syiah, katilu kebatinan. Ari kebatinan teh eta asalna teh kelompok aliran Sufi asalna gitu, orang-orang yang getol ibadahna terutama tirakat wasana, sehingga karena marena geus sakti jadi teu salat ge teu naon gitu. Aya mah aliran begitu. Jadi marena bisa tergerak di kade, bisa lempang luhur cai gitu. Mencek bahasa Sunda yang naon Pak anu bisa lempang luhur cai? Napak sancang. Bisa napak sancang gitu. Terus lu bisa ngapung naon? Ngapak mega. Terus tergerak di kade, tergerak di bedil naon? Waduh ya. Atau nabi syaifi gitu. Oh, itu bisa lupa kali gitu ya. Nah, maranehna buta-buta ibadah. Jadi geus gitu teh salatnya ku gitu. Nah, eta. Jadi eta disebutna aliran kebatinan gitu. Cenah separanehna kurimah ngajina eusina lain cakangna. Kok tanda teh jadi kesombongan gitu. Urang mah lain ngaji cangkang cenah ngaji usi urang gitu. Tungtungna kan nyepelekeun ka ulama, nyepelekeun ka sok getol ibadah eta Pak. Alhamdulillah ya. Sedangkan ahli sunnah wal jamaah itu kelompok anu teu ninggalkeun syariat Pak. Sanajan kurang terang segala rupa itu urusan Allah, segala rupa ditakdirkan ku Allah, tapi teu ninggalkeun syariat. Sapotos teu dicontohkeun ku Rasulullah. Pernah teu Rasulullah ngantunkeun salat selama hidupna Pak? Teu. Sok pilarian dina hadis, dina Quran. Pernah teu diwatoskeun Rasulullah ngantunkeun salat kan? Nah eta. Jadi lamun jalma ngaku Islam gitu nya, tapi nyebutkeun teu kudu salat. Nah, itu sudah menyimpang dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah SAW. Para bapak ibu sadaya, terakhir intinya dina mukadimah nyaeta kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuduh saja. Dirangkul aya kitu mah. Apa mah ya cari ini buat la haula teu aya daya upaya wala quwata yang teu aya kekuatan illa billahi amin Allah ku pertolongan Gusti Allah. Upami dina sarahna kieu la tahulu an maksiatillah, teu aya daya pikeun nebihan maksiat ka Allah illa billah kecuali ku pertolongan Gusti Allah. Wala quwata yang teu aya kekuatan ala taatillah dina ngajalankeun taat ka Allah illa bi'aunillah kecuali ku pertolongan Gusti Allah.
Allah. Para pasadaya, urang biasa ngaos secara istiqomah gitu ya, insya Allah. Mudah-mudahan ulah saya wungkul gitu ya, sakumaha tadi. Urang dipasihan pertolongan ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu tandanya urang teh tanda kanya Allah ka urang gitu Pak. Jadi urang terus dibebarinan taufik hidayah ku Allah supados istiqomah talabul ilmi. Nah, urang moal biasa lebihan maksiat, urang moal biasa lebihan naon wae maksiat gitu nya, kudu disebutan malah seueur gitu nya. Lamun teu aya pertolongan di Gusti Allah. Jadi urang moal biasa ngalaksanakeun taat ka Allah, moal biasa sholat, moal biasa pangaosan gitu nya, moal biasa ikhtiar milih nafkah istri bojo anak gitu nya. Upami teu aya pertolongan di Gusti Allah. Jadi sadayana ieu teh ku aya pertolongan ti Allah. Nah, hadirin sadaya, ieu musannif meningakeun dina muqaddimahna kalimat la haula wala quwwata illa billah. Ieu teh ciri anjeunna teh tanda tabarruk, sebenarnya tabarruk teh berserah diri ka Allah gitu. Berserah diri ka Allah. Sebab anjeunna moal biasa menyusun ieu kitab gitu nya, termasuk tadi disebutkeun urang moal biasa ngalaksanakeun parentah Allah kalayan sampurna upami teu aya pertolongan ti Gusti Allah. Itu ciri berserah diri ke Allah. Berarti hakikatna anjeunna bisa menyusun ieu kitab ku aya pertolongan ti Allah. Jadi teu aku meunang sorangan gitu Pak. Teu aku meunang sorangan. Nah, teu aya nu gaduh, teu aya nu gaduh tapak damel ani Gusti Allah. Ieu teh hakikatna Gusti Allah gitu Pak. Alhamdulillahnya kitab karangan para ulama, kayaknya nyusun para ulama di tahun sabaraha eta Pak? Geus kuring dibandingakeun. Lah bilang deui. Tapi ka ayeuna aya keneh betul. Berarti kan dia atas ayana izin Allah. Alhamdulillah. Jadi pedoman kekurang itu banyak. Hadirin sadayana, nah salajengna ieu kalimat la haula wala quwwata illa billah. Ieu teh saur Nabi Musa alaihissalam dina waktu perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan pernah sareng Nabi Musa Pak. Nabi Musa sesauran bejakeun ku anjeun Rasulullah Muhammad SAW, mur ummataka fal taksir min gorosil jannah. Parentahkeun cenah umat anjeun supaya loba pepelakan yang di surga. Urang saur Nabi Musa alaihissalam ka Nabi Muhammad, parentahkeun ka umat anjeun supaya ngalobakeun pepelakan yang di surga. Fa inna ardoha thayyibatun wasi'atun, karena di surga itu subur yang lega. Gitu Pak. Faqala wa rasul jannah, Rasulullah naros naon sih nu dimaksud ku anjeun pepelakan di surga teh? Faqala la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ucapan eta, ucapan hauqalah disebutna. Upami subhanallah disebut apa? Tasbih, alhamdulillah, tahmid, la ilaha illallah, tahlil. Upami Allahu akbar, takbir. Upami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, istirja. Kalimat istirja. Upami la haula wala quwwata illa billah disebut kalimat
hauqolah gitu Pak. Janten urang disunatkeun nyeueurkeun cenah Pak membaca kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, eta barade Insyaallah. sampai kumaha bapak atuh waktuna bade tengah malam gitu tuh sholat sunat atau Nabi setiap subuh ulah bapak liar kemana-mana terus wiridan segala rupa. Nah, baca sholawat 100 kali, la haula wala quwwata illa billah 100 kali. Nah, malihan ayat kekhususan kenapa? Dina bacaan la haula wala quwwata illa billah. Innahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala kullu yawmin la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil yatamarra lam yusibhu faqrun abada. Sahaja anu maca kalimat la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil 100 kali setiap hari maka moal kagenaan ku fakir. Pak, terang fakir. Naon fakir teh? Teu boga naon? Teu boga duit, teu boga beas. Eta ngaranna fakir. Lamun miskin mah boga aya duit mah, boga beas mah. Kan teu cukup eta miskin. Ari fakir mah teu boga duit, teu boga beas. Berarti lebih parah dunia fakir. Hadirin sadaya, eta